Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi wahidil qahhar. Alhamdulillahi 'alan nahar. Tadhkiratan liulil qulubi wal absar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa rahmanal qudus wa rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka innaka antal azizul hakim. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Sabadana ngatur salam Muhammad salam dari bahasa mengangkum kami dari mengawan sami-sami pada tentu silang syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Mana mana para pesmapain boleh berbuka nikmatan orang samudayana terutama nikmat iman silang Islam. Rahmat senang salam Allah mudah-mudahan selawasnya dari Rasulullah Tayyibin alam yang baginda tercinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para kulawabina, para sahabatnya, para tabi'in-tabi'atnya, terlebih orang sadaya selaku umatnya, memoto yang temukan ajaran negara. Amin ya Allah ya Rabbal. Hadirin rahimakumullah, Bapak Ibu sadayana, Abu Dikoyok Sinturi yang dilakukan sadayana, terus kumawang kembali, cuma dua seluruh kalimat Bapak sama Ibu sadayana, Yoma sore kamari oge, non dalam rangka ngabadalan atau nanti mengisi waktu kekosongan semakin pemirsa musasihan pemirsa rabu biasa hadir perinten yawalan begitu nakutan kasadayana Bapak Ibu situri pengawantun cumarios di payungan Bapak Ibu sadayana. Namun situring di cumarios di dia sanes badai ngaulang sanes badai ngajar tapi kurang sasarangan banyak urang pasangan ayeuna namina teh naon ngaderes jika kamari deui ngaderes ieu mah urang ngobrol lah urang ngobrolkeun ilmu ngobrolkeun hukum nya ngobrolkeun hukum anu insyaallah painten bade nyarat deui judul sesuai sareng anu kamari nyata ngaos kitab Safinah deui neraskeun hanca anu dipayung. Hadirin rahimakumullah, sakumaha anu parantos dipayun diuningakeun bahwa ayeuna perkawis bab wudu ieu kacida pentingna kanggo urang sadayana kumargi sagala rukun ibadah jadi kawitanana ku wudu. Urang bade salat kedah wudu heula, urang bade ngaos Quran kedah wudu heula. Teu sah salatna, teu sah baca Qur'ana, teu sah nyandak Qur'ana saumpama urang ngabaduhan heula wudu. Aku panginten dia wudu teh panginten naon kacida peryogina kanggo urang sadayana. Naon cenah ngaran wudu saur kamari ngaran wudu teh nyata naon? Ulah? Ilak deui. Ilak keneh. Naon wudu teh kamari teh? Wudu teh naon ngabersihkeun hadas alif. Ngabersihkeun hadas alif. Kade sampeyan deui. Anu namina wudu teh nyata ngabersihkeun hadas alif. Nya. Naon tadi hadas alif? Lah. Ya kene. Hadas alif teh hadas agem sanes. Hadas aya dua, aya hadas alif, aya hadas agem. Ari hadas agem mah perkara anu ngawajibkeun kana adus, ari hadas alif mah perkara anu ngawajibkeun kana wudu. Kita hadas alif. Atas biane, naon ngaran wudu? Ngaran wudu teh ngabersihkeun atawa nyucikeun hadas alif. Ari hadas alif nyata perkara anu ngawajibkeun kana wudu. Naon dia tawisna hadas alif? Itu leres pisan. Hadas alif teh dia tawisna nyata perkara anu ngabatalkeun kana wudu. Pertanyaan deui, sabahiji anu ngabatalkeun kana wudu? Ngalanya Pak Ustaz.
Tong nyarang deh. Nyarang. Orang-orang ngobrol sama seorang ngobrol. Coba aja nama batalkan karena wudu. Perkara anu batalkan karena wudu teh nyaeta aya opat sakumaha nu parantos diterangkeun kamari dina sapina. Batalna wudu teh aya opat tapi lagi. Emang banyak ada pantang urang mah kitu nya. Gampil terangna. Gampil deui hilangna. Gampil terangna teh mah gampil sesak ieu rasa lebetna gampil pisan ieu keluarna. Eta nu paling repot banyak. Perkara nu ngabatalkeun kana wudu teh aya opat ka hiji naon teh kamari teh aya anu kaluar tina salah saweuna palawangan anu dua palawangan payun atau nabi palawangan bangga saksanaos sehingga anu galibna nya sama galibna belajar sareng anu sajabina nya ajeng kaduana naon bobok hilang akal bersabab bobo ya hilang akal kami nama entah itu yang akal nabu karena bobo karena pingsan karena gila misalkan karena sakarot sami utama-tama kabatalkeun karena wudu aja katilu pantel kulit istri jeung pamageut sarta pada gede duanana turut daya halang duanana nya. Nah, maka kita ngabatalkeun kana wudu aja ka obat terakhir naon nyabak pukul atau napi bubur ke anak Adam ku dampal ramona eta mata ngabatalkeun kana wudu. Anu bade dibahas di dieu nyata insyaallah perkawis ayeuna ngalajengkeun deui kana fardu wudu. Ulang masuk kepada kitabnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ari ieu eta hiji pasal furudul wudu'i ari pirang-pirang farduna wudu eta sitatun aya genep. Al awalu ari anu kahijina eta aniyatun niat wasani sareng anu kaduana eta ghusl wajhi ngumbah rarai. Asani sa'alu ari anu katiluna eta ghusl yadaini ngumbah dua panangan ma'al mirfaqaini sarta muncana sarta sikuna duanana arabimu sareng ari anu kaopatna eta maksud syahid musafidi perkara min rasulina mastaka al khamisu ari anu kalimana eta ghusl rijlaini ngumbah sampean dua ma'al ka'baini sarta muncangan duanana asa isu lajeng anu kagenepna eta at-tartibu tartib. Bismillahirrahmanirrahim. Dina ieu pasal lajeng musannif nyata kersana Imam Nawawi Syekh Nawawi Al-Bantani. Pengarang kitab Safinah teh nyata Syekh Nawawi Al-Bantani urang Banten Bu, urang Jawa, urang Banten. Dina ieu pasal anjeunna bade ngajelaskeun perkawis wudu. Tadi anu ngaran wudu nyata bahwa sama bil mutahhiri rofi'i. Nyata perkara anu disebut atanapi pikeun nyucikeun pikeun ngabersihkeun eta namina wudu ngabersihkeun atanapi nyilangkeun. Naon cenah parduna wudu nomor seperti parduna wudu teh eta sitatun aya bener. Kade Bu urang teu uning apa dulu sedih aya bener. Kantos insyaallah sadaya kesuningannya dapatkan kapungkur pantasan ngaraos sadaya oge bahwa ayeuna parduna wudu aya bener anggadah aya gelap intinya ayana tilap kene nya nah keun wayana ada insyaallah kamarnya ada sakumaha anu ayeuna terang dan terang kanu hilap dan emut kanu terang dan barokah di amuna kami Al-awalu aniyatu kahiji farduna wudu teh nyaeta niat. Kalau suningan niat wudu kan kananya tidak berterang niat wudu teh nawai bahasa lapatna nawaitu wudu'a li raf'il hadatsil asghari fardhillahi ta'ala. Terus kumaha segitu? Niat, iraha niatna lah ari ngaran niat teh qasdu syai'in
muktaronan bipi lihi karya sans bipaliha bipi lihi nya begini naon ayat ba harap jar ba anu tukang ngajar jadi maksudnya bipi lihi ya nih ngarani ate qasdu syai'i muktaronan bipi lihi ngamaksud atau pinaja hiji perkara bari dibarengan sareng prakna eta namina niat urang ayeuna bade ka pasar diniatan urang teh dina manah teh bari naon bari sareng angkatna eta namina niat tapi lamun urang dina kurung niat teh unggul ade ka pasar tapi henteu niat saya seda sanes niatna kumaha teh tadi ge muktaronan dipilih dibarengan sareng migawe atuh ieu dina wudu ge sami dibarengan sareng migaweana kumaha cenah punten lu dina perkawis wudu nyata kumaha muktaronan bipilihi urang nyanak cai pami saumpamina ayeuna caina misalkeun ngocor tina kerannya nyanak cai atanapi misalkeun tina gayung biasa kan mun bage jelas tina keran heula urang nyanak cai lajeng cai eta urang naon tesabadana naon ngalaksanakeun pasunatan ngindrep cai kana pangambu terasna dikekemes terasna musap-musap bersihan heula anggota wuduna lajeng aya urang nyanak cai kana panangan lajeng diangkatkeun kana mastaka di rumputan tempat janten rambut di dia cara itu dimaksa dari dia tina tempat janten rambut ya sampai ka dia janten urang nyanak cai set simpen ka dia tong wakadi kahandapkeun ieu panangan satungtung niat urang can beres awai itu apa hadasil asgori nawai itu wudu ada hadasil asgori pantol dah nikah pada yang ngucapkan eta mangga henteu wae teu sawios-wios langsung nyanak cai teu sawios nu penting mana niatna dina hati dina mana nyanak cai niat abi wudu ngilangkeun hadas alit fardhu lillah ta'ala tos beres niat kembe dikahanapkeun di kumaha diusapkeun dirasakeun sadaya nya kartos saumpamina ayeuna urang nyanak cai terasa ayeuna ka dieu terasa niat abi wudu ngelamun ka Allah taala teu sah wudu. Mun margina anu luhurna teh acan kaniatan. Makana urang pami wudu kedah beres niat. Nyanak cai set kalau niat abi wudu ngelamun dari patuh kana Allah taala. Terus beres niat teh kahanap teu diusapkeun. Atarapi ku gayung nyanak gayung. Kalau teh sami pahekeun kana pas pertama tumbuhna rambut gitu. Niat abi wudu ngelamun ada salit patuh kana Allah taala. Beda usah. Sabaraha kali ya saur dina tengahna ayat cepat kusakali oge. Saumpamina naon? Saumpamina ayeuna merata sadayana. Kan saumpamina ayeuna teu merata urang mangmang rasa mangmang bade 3 kali mangga. Bade 5 kali mangga. Bade 7 kali mangga. Anu penting ieu hitunganna ganjil. Ulah genap eta pasunatanna. Anu kahiji nama wajib, kadua katilu nama eta mah sunat jangan jaga pilih naon aya naon anu teh acan ka kumbah ka wasuh kemudian bagus kitu. Ente diletakkeun kun kaduana nyenak deui cai. Bari awas anak kumaha Allahumma barik wajhi yauma tabyanu wujuhu wa tasawwu. Usapkeun saya suraka nya. Sadayana si naon si rarai namina wajah teh ieu Bu. Timbul tempat yang rambut di dia. Mana? Bikin ka dia, Pak. Kumanun janggotan, wayahna janggota kedah kabasehan. Sebab janggot tubuhna di mana? Dina rarai kalebetna kana rarai ka dia nya. Bodek sami bari ogenya tempat kamu nanti di saya rambutan. Bicara rambutan. Ngomong atuh. Kamu teh rambutan mah disisiran we. Tahu ya deui bener. Kabar kahijina farduna wudu teh nyaeta nih. Niat tempatnya teh di mana? Dina hati. Ngucapkeun niat teh hukumna kumaha? Sunat. Bade ayeuna urang ngucapkeun lafaz niat nawaitu wudu'a hirofil hadasil asghari fardholillahi ta'ala. Mangga henteu wae teu sawios-wios teu matakna batalkeun kana wudu, teu matakna teu sahkeun kana wudu. Nya. Kana pun langsung urang teh rusuh. Nyenak cai teu ngabahasakeun lafazna heula langsung kana niat sana. Nya tapi wudu ngalamun salat kalau kala. Ulah wakadi kahanapkeun eta si panangan saturtu niat urang acan beres. Margina urang teh acan niat acan beres tos panangan tos dikahanapkeun berarti anu kadina teh acan kaniatan, acan kawasu. Makana begitu
Teusa. Dulu selama kali abdi sapertos kitu wudu teh kumaha tuh? Teusa wios-wios. Ya. Allah Maha Uninga, Allah Maha Kawasa, Allah Maha Pengampun. Saumpamina urang tertera, wa Allah diampuni dimaklumi. An tetep panjantenkeun dosa. Naon dosana? Urang teu kersa tolabul ilmi. Kersa naon teh keras taros. Makana urang sedang ngaroskeun ka saha? Ka ahli zikir. Pas alu ahla zikri in kuntum lata lamun saur Allah pek kalau senajan gaduh persoalan ka saha? Ka ahli zikir. Sanes kawasa, sanes ka ahli ilmu sanes. Ka depende ahli ilmu sama ahli zikir. Dina Qur'an ahli zikir sama ahli ilmu. Ahli zikir teh saha? Nyaeta para alim, ulama, para waliullah, para kasih Allah. Eta namina ahli zikir teh sok teruskeun urang. Ka abi sanes punya, tapi sanes kali pula mah ampun baheun. Ada kurang sekedar membacakan kitab bungkul gitu banyak, sekedar membacakan kitab bungkul. Aja. Begitu banyak. Kawian deui kanggo perkawis niat bepeje ulah waka naon? Ulah waka dikahanapeun panangan urang satungtung niatna teh acan beres. Anapun niat urang tos beres mah mangga urang dikahanapeun oge sampai ka merata sadayana, ulah sampai ka anu kakantun. Kumaha mun misalkeun aya naon dina damis urang teh aya naon aya shadow misalkan aya ka hapus misalkan teh saya aya shadow mah halangan teh kana cai Bu halangan kumaha mah gitu masa nya makana urang sadayana disunatkeun ka 2 kilo kali 5 kali teh naon jang ngaratakeun supaya sadayana kacadak sadayana bersih sadayana mabulah sadayana da upami naon henteu diulas-ulas kitu moal naon mah sadayana kabersihan kan urang kedah belajar apik sebab wudu teh nomor hiji dina masalah ibadah mah pami ayeuna urang teu wudu salat urang moal asa ajang deui kalau sakadap sareng tengahna Sitatun al-awalun yaitu nama amalu biniat. Saur Rasul kantos ngadawuh liqaulihi sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu biniat. Ari amal teh ieu kumaha niat saur Rasul ge. Lamun urang ayeuna niat wudu, insyaallah bakal jadi wuduna. Lamun urang ayeuna niat salat, insyaallah bakal jadi salatna. Lamun urang ayeuna niat sagala rupa, insyaallah bakal jadi eta perkara. Lamun ieu aya sagala rupa perkara kurang teu diniatan, mutangtos moal janten sabab naon anu ngaran niat teh qasdul fi'li muqtaronan bifi lihi ngamaksud hiji perkara bari dibarengan sareng midamalna. Kumaha lamun misalkeun ayeuna urang nganyar-nganyar kana wudu. Nganyar-nganyar wudu kumaha? Au mujadidan ama sahibu dururati. Urang ayeuna gaduh wudu misalkeun teh Bu. Terus urang teh mangmang dina manah teh. Terus kumaha cenah urang wudu deui tong. Saumpamana ayeuna urang mangmang maka batalkeun wudu urang. Batalkeun wudu urang nya. Sabab naon? Lamun urang ayeuna mangmang termasukna kana batal wudu. Saum urang mangmang kana wudu. Batalkeun urang. Jadi kumaha? Sedang udah wudu. Kumaha lamun misalkeun teh mangmang tapi kaagungna kana yakin gaduh wudu, lajeng urang teh wudu deui saha teh wuduna? Teu sah wuduna. Sabab naon? Urang teu batal. Lamun urang ayeuna mangmang tina wudu, kari-kari urang pas ngemut teh da acan batal. Yakinkeun ku urang. Jadi ulah sampai kumaha? Ulah sampai ka ayeuna setengah yakin setengah henteu. Tadi teh henteu kitu nya tadi. Misalnya seperti itu. Ayo we deh emutan bikal lieur tang pikiran hitut. Sing yakin urang lamun disebut henteu nya henteu. Misalkan naon? Hitut nya hitut we aya wudu deui. Ulah kumaha ulah jadi kekeun kada wudu deui. Terus lajengkeun deui. Katos bedanya dina perkawis niat sapertos kitu. Dan niatna kedah dina nalika urang ngumbah lalai dimimiti tumbuh rambut didinya nya ulah waka dikahanapkeun pananganna satungtung ayeuna naon niatna teh acan beres. Osok urang kitu Bu. Osok alhamdulillah. Anu tara painggannya ayeuna mah wayahna nya tos terang kieu mah kedah dilaksanakeun. Aja asani ghuslul wajhi
Kudu teu kalah bungnya tos eta nu hiji sareng kaduanya. Nu kahijina niat, anu kadua nu ngumbar rarai. Ngumbar rarai teh janten nu kaduana ngumbar rarai. Anu kahijina cek tadi naon nih? Niat eta niat nalika naon? Nalika naon ngacorkeun cai kana rarai kadenya rarai. Kaduana pardu teh ngubah rarai kaduana. Ya nih bendi apa teh? Udah dapat polisi ngobrolna. Kahijina niat, kaduana ngubah rarai. Atasnya ngubah rarai di atas berarti kantun katiluna. Katiluna gosul yadaeni. Katiluna saparduna wudu teh nyaeta ngumbah ayeuna panangan dua nya. Panangan dua teh mana? Ieu panangan dua sampai ka mana? Sarta sikuna duanana. Ulah sampai ka kumaha? Ulah pas nepi sikuna hungkul. Tapi kedah kumaha? Kedah sareng kalampungan ka dieu. Maka angge jaga di akhirat surena katerangan jalmi anu wuduna sok dileuwihan nya. Sok dileuwihan kana ayeuna engke bakal bersinar bercahaya panangan. Ulahnya ya mainna urang non nganggo panangan tangan panjang dikirakeun bisa jieu we hungkul atuh meureun tusa buduna bah nya da kumaha jadi sampai ka dieu teh ka dieu lah sampai ka naon kawasu sadayana sampai ka dieu sadayana usaha di mana cenah ngawitanana ngumbah panangan pasunatanana nyaeta tina kumaha tina tungtung rambut ieu di dieu kucurkeun saya pamun ngucur pamun naon lamun ayeuna dina cai ngocor kucurkeun lah teh sabaraha kali 3 kali. Wajibna sakali anu kadua katiluna eta sunah sapertos kitu. Kanggo naon tadi kanggo nutupan bilih aya anu teu kawasu sapertos kitu nya. Itu saja sing merata sampai ka kana sikutna ulah sampai ka kirang. Aja ka opatna arabiu masu syai'in min arosi. Kaopatna parduna wudu teh nyata kumaha ngusap hiji perkara tina mastaka nyata naon rambut teh tina mastaka mah rambut nu mana nu pangker nu payun bebas Pak geuleuh sama bapak yeuna era misalkan teh naon rambut teh tos ngagolebnya upaya-upaya tos ngagoleb pek wudu tos wudu lebar golebna bisi ruksak pangkerna we sah biasa sawios alapan bare payuna mangga diginaon diusap kur sakedara ngusapkeun hungkul ari ngusap masku sareng ayeuna goslu benten Bu pami goslu manaon ngumbah upami rosu mah ngusap ari anu namina ngumbah kedah nganggo alat panangan ngumbah nya ku panangan dikumbahna dikumbah tarai dikumbah ari rosu mah ayeuna ngumbah rosu ngumbah hiji perkatina mastaka kumaha enon terus ngumbah naon mah maksu maksudna naon musap ari musap mah teu nganggo tangan kitu sawios-wios misalkan aya naon nganggo cok nganggo naon awi tapi nganggo biasa apa digitukeun penting musap kausap dan seperti itu makana tiasa anu payun tiasa anu pangker dina rambutna nya komo isi rambutna panjang ada lebar misalkan ka basehan handapna we hungkul di basehan sah biasa teh sawios kedah ieu payun wae aja ieu biasa ge payun laksanakeun sawios sami wae nya biasa di payun maka eta penting manaon musab hiji perkara tina mastaka kumaha teh rambutan jadi perkara saking rambutan nu penting aya dina mastaka Pak dina mastaka tapi usah pastaka urang seperti kitu nya dasarnya serambut kita pinaon syai'in min rasihi itu perkara tina mastaka lajeng al-khamisu ghuslul rijlaini nomor kalimana parduna wudu teh nyaeta ngumbah sampean dua sampai ka mana sampai ka mumun mencangan dua nana kumaha cenah doana ngumbah sampean nukatuhu Allahumma sabit qadami ala siratal mustaqim yauma aqdamal kafirina wa Allahumma sabit qadami ala siratal mustaqim maqdami ibadika sholihin. Itu apa kumaha cenah? Pamit apa cenah kumaha? Geus saos apa urang doa anu apa nya.
asal ulah doa rek bobo masih dibaca nanti. Ulah bahasa Indonesia biasa biasa. Allahumma gusli Nah, anu saya nama saudun guru, ieu nya dipayun abi diyakeun ujung aos dipayun saumpaman urang bade wudu, ayeuna kari-kari naon bacaan-bacaan urang bacaan terang, maka dirinya urang tiasa kumaos sholawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Yasin. Ajang kunaon deui ku syahadat biasa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tinggal panangan anu biasa membaca doana. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya langsung saya mah kumaha? Ya awasan doa. Ya, matak serat ke kurang doa teh suhunkeun ka putra urang membaca terangnya. Alhamdulillah urang kali matos tarang sadayana. Bahkan naon saking goyana aya anu sampai ka kumaha diserat dina buku lajeng ditempelkeun di jamban Pak. Bisa ditempelkeun. Sawias-wias jadi masalah nya. Jadi masalah. Lagi kumaha nalika wudu kurang dibaca. Allahumma barik wajhi yang matabiyan wajhu atas wajhu terus gitu. Sawias-wias ditempelkeun di mana di kamar mandi. Doa supaya urang arah apa terkedah ngapalkeun sareng ku sering diawas sapertos kitu ge insyaallah bakal hafal ya diawas sering oge ge maka tala rek nyalirana cenah da jam cenah da aya saya ngapal guna ge mau apa-apa kamu cenah berjemaah tengah tinggali bacaan ge aya kumaha kunaon ku sholawat wae ku sawias-wios ku syahadat we kudu anu apa we mangga nu mana sawias-wiosnya sami wae masabna Allahumma tengah berat nu penting manaon niatna kahiji nu parduna mah naon deui ngumbah raraina ngumbah naon deui salit dina mastaka terus naon deui ngumbah panangan ngumbah naon ngumbah sampean sarta sikuna sareng sarta memuncangan duanana kan ya sareng memuncangan anaknya kumaha lamun di sapatu cenah abi wudu tah di sapatu sapatu itu lagu teh orang yang buka sapatu jeung sapatu di kumana Samuel asal kata we sadayana ieu wae basa suruh labotna dijanten masalah wah tidak tehnya bos wae buka tapi apa susah raja asa disu ka terakhir nyaeta atar tibu non tartib non ngaran tartib teh ngaheulakeun baris anu ti heula mandeurikeun baris anu pandeuri eta namina tartib urang geuning ari ngantri sembako saperti basok antri tartib berarti kumaha heulakeun ti heula pandeurikeun nu pandeuri lamun naon diheulakeun nu ti heula kumaha disusul lan posisinya ku petugas seperti kitu. Tanya kenal dina wudu ge parduna wudu nu terakhir ternyata kudu tartib. Contoh, ayeuna nu pertama cek tadi niat nya. Ulah sampai ka eta niat nomor 1 jadi nomor 2. Nah, makana teu sah teh ayeuna naon cek tadi urang ayeuna naon? Panang can beres niat geus dikahandapkeun. Nah, terus naon? Can beres niat terus dikahandapkeun teu sampe naon teu tartib. Karena urang ngaheulakeun ngumbah raraina heula tibatan niatna atas. Nah, makanya urang kudu paheula naon niat heula. Niat abi wudu ngaranna salit fardhu lillahi ta'ala. Tos kitu nambahe nu kadua naon? Ngumbah rara. Gatos mangki lamun ayeuna teu tartib maka teu sah sabab parduna wudu nomor kagenepna teh nyaeta kudu tartib. Batan api kieu ayeuna urang teh leres niat nama atos terus ngumbah rarai terus we naon ngumbah sampean panangan dipandeurikeun sami eta ge nya henteu tartib mah pokona kunaha teu sesah ari cepil cenah geuningan teu diwasu teh ya kaparduan cepil mah teu fardu cepil mah sunat anapun urang nuju wudu terus ayeuna naon henteu ngawasu cepil teu janten masalah da eta mah pasunatan kan ayeuna urang kumaha ulah ngentengkeun kana pasunatan nya masababna anu namina pasunatan teh cek tadi kumaha jang ngalengkepan kaparduan urang anu bolong jang nambalan anu bolong nya eta pasunatan sareng deui pasunatan teh kumaha batina ba mun dina dagang mah bati ayeuna pardu mah naonna pokona pardu mah pokona ibarat urang ayeuna icalan Bu lamun kembali pokok berarti kumaha
Kaparduanana urang tos kalaksanakeun. Kantun naonna? Kantun pasunatanana, kantun batina. Ayo urang mah kakati baliknya. Nu penting teh bacaan pokona we hungkul. Ini ibarat urang tuang mangga samuna we hungkul, kencangna teh aya raos semua seperti gitu. Hari ibadah mah urang kitu tibaliknya kagak sepenan samuna we hungkul. Rencana mah udah bayang kita mah. Seperti gitu ari dina tuang mun buat tadi nawan diutamikeun, diseureurkeun, dina icalan gitu hoyong bisa gaduh bati teh nya, gaduh kauntungan teh. Ayeuna ibadah mani alim gaduh bati. Justru ayeuna kumaha? Pasunatan teh batina langkung ngajang urang, makana urang resep kana pasunatan. Maka sok laksanakeun ku urang ayeuna. Sadina tepan pasunatan dina tepan naon? Angkatkeun dua panangan dina sabaraha tempat? Opat nya. Pasunatan ngangkatkeun panangan dina salat opat tempat kahiji dina nalika takbiratul ihram bari niat. Eta sunat. Pasunatan. Anak konten diangkatkeun kitu janten masalah bari ke Allah. Bisa. Asal kumaha sani niatna sing bareng. Allah. Niat mana teh Allahu Akbar. So kayak gitu. Sama. Maksudna ngangkat panangan eta merupakeun pasunatan. Jeung di mana deui? Nalika bade ruku. Nalika bade ruku angkat di kurang pananganna. Allah beres surat. Allahu Akbar terus. Eta kadua lajeng katilu. Cengkatina ruku tidak biasa mi Allahu liman. Lajeng kaopatna nalika sabada tahiyat awal. Sabada tahiyat awal disunatkeun naon nyangkat panangan. Allah. Berarti rakaat katil. Bayani. Hiji pasunatan angkatin panangan dina salat nalika takbiratul ihram. Kadua nalika bade ruku. Katilu cengkat dina ruku. Kaopat sabada tahiyat awal disunatkeun urang angkat panangan. Lajeng naon deui pasunatanana? Maoskeun ta'ud. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Pasunatan tapi aya tempatna oge Pak. Saur pun guru di mana tempatna? Ngucapkeun ta'awud maos Fatihah sunatna teh nyaeta dina rakaat pertama sareng dina rakaat katilu. Tempat kitu nya. Rakaat pertama urang auzubillahi minasyaitonir rajim. Ajeng rakaat katilu ngotang oge. Ajeng anu rakaat teh nganggo sae mangga nya. Kan beda anu utamina mah di mana? Dina rakaat pertama sareng rakaat katilu. Baik urang nasi resep kana pasunatan. Emeh salat wajib, salat sunat heula, nyedak qobliyahna heula, ba'diyahna heula. Mun dianggap situ le qobliyah sareng ba'diyah teh da teh. Komo qobla naon? Qobla subuh mah nya 2 rakaat sebelum subuh, pahalana kumaha cenah Pak? Sami sareng dunia sareng saeusina. Berarti abi mereka salat sunat tawe hungkul subuh nama teu salat. Salah kaji dah gitu mah nya. Udah cenah cek ajengan teh aja yang ujang cenah kumaha? Salat sunat sebelum subuh teh ganjaranana ibarat ayeuna dunia jeung saeusina ganjaranana teh anu surat qoblahum musa sebutna mah teh salah kacidanya ngacapruk gitu Mbak. Tetep teu kumaha kada syarat wajib. Makanya dina pasunatan-pasunatannya urang beda diseureurkeun. Coba pasunatan teh cek naon? Jang nutupan perkara anu fardu nya anu fardu anu wajibna. Ayeuna aya waktos upamana-mana naon kiat urangna laksanakeun urang naon saur sunah Senin Kemis komo kanggo istri mah nya kanggo ibu anu gaduh naon gaduh kodoaneun dina Senin Kemis urang di kumaha dilaksanakeunna masuk karaos tapi kumaha niatna niatna kodo niatna niat kodo tapi pahalana kenging naon sareng sunatna double. Sudah geus tamat sunat teh non kodona oge moal deui justru kumaha ayeuna urang geus biasa kitu ulah dilepaskeun deui bangkina naon urang geus terbiasa terus dilepaskeun deui terus rek ngalaksanakeun deui teh sesak kacida ieu godaan teh nya sumber geus sami kitu nya urang sarangan sumber urang naon urang ngalaksanakeun sing resep kana pasunatan kados pinten Bu insyaallah sawihan deui rawihan deui da urang mah masa kadawian deui nya arang hartosnya kan
anu namina ngaos mabuk bade ngartos bade teu ngartos pahalana ageung. Insyaallah ku Allah dihampura dosa urang. Amin. Insyaallah ku Allah urang dipasihan rahmat ku Allah. Pamudahan talabut ilmu. Anapun ayeuna bari hasil ilmuna nya alhamdulillah langsung dipraktekkeun ku urang. Anapun teu ngarti cenah pabuliet cenah si ujang eta mah ngeunaon nerangkeun eta ibu cenah teu ngarti. Nya teu naon ku nu penting aku mah urus ngalaksanakeun pangaosan. Mari tolabul ilmi teh sami sareng tolabul magfirah, tolabul nyuprih ayeuna ilmu teh sami sareng nyuprih na pangampunten Gusti Allah oge nyuprih kana rahmat. Sawean deui parduna wudu teh aya genep biji niat kadua awak musbah lara saudara satilu panangan sarta sikuna luanana taubat nusa biji perkara tina mastaka kalima sampean kagenep nata. Nah hanya cenah ayeuna wudu teh melipet kudu ngumbah sagala rupa, ngumbah rarai, ngumbah rambut, ngumbah panangan, ngumbah sampean. Naon sababna? Dina tengahna aya Bu dina sapena dijelaskeun bahwa ku ayeuna urang kedah wudu teh dahulu nyata Kangjeng Nabi Adam alaihi salam dina waktosna ku Allah di kumaha diusir ke alam dunia kan kawitan Nabi Adam di mana? Dina surga. Kumargi ayeuna anjeunna ngalanggar aturan Allah, saur Allah ulah ngalah kana eta naon buah hawali, tetapi na anjeunna eleh ku bisikan-bisikan saha? Bisikan istri na heula nya istrina dibisikan ku saha? Buset semua tukang ngaboda apanya? Semua tukang ngaboda ti asal lagi seperti kitu. Istri mah Ibadah istrina tapi lalakina Nabi Adamna kumaha? Nabi Adamna kalah kunaon ku panggoda eta istrina Siti Hawa. Istrina eleh ku setan, Nabi Adamna eleh ku istrina saya kumaha di Allah. Ngalana eta buah kholi Nabi Adam alaihi salam kumaha ngalengkahkeun sampean sehingga sampean tos berbuat dosa maka urang kudu nyembah sampean. Lajeng ngalana kunaon panangan maka urang kudu ngawasuh panangan. Ayeuna rambutna adek kana naon kana daun-daunna sebenarnya keterangan tangan aya ada karena daun-daunan saya kumaha wajib kurang diwas aman kamu selamanya Pak lagi terusnya tos raos itu kawin nama Nabi Adam teh di mana tos di surga dalam saumpami aya Nabi Adam teh di naon teh diusir ka Allah ka dunia mah mungkin kumaha urang lain aya di surga nya nanti kersaning Gusti Allah segala rupa. Tak kita punya pointen kanggo pamosan nu ayeuna cek pun sakitu heula kanggo bahas perkawis dulu. Among abdi bade milari ilmu oge ti Bapak Seribu sadayana dengan cara ayeuna mangga tanya jawabnya anu mangga naros anu tiasa pinten insyaallah ku abdi diwalat upami teu tiasa hapunten abdi bade naroskeun di kapundung nya sapertos kita. Nah, daripada yang naros perkawis non malah perkawis dan buruk surat